Mang Rudi mah sarua jeung rek ngabolekerkeun borok sorangan. Keur anteng-anteng keur fokus-fokus pemerintahan Jawa Barat, rek ngawangun rek ngabebenah jalan nu aya di Jawa Barat, salah sahijina nyaeta nu diprioritaskeun teh Kabupaten Garut. Kunaon geuning Kabupaten Garut diprioritaskeun? Cukan lantaran masyarakat Kabupaten Garut ting koceak jalana raruksak di mamana, di Talegongna, di Cikajangna, di Cikeletna, nya di Pamungpeukna, di Cilawuna, jeung di mana-mana raruksak. Ya Mang Rudi, masyarakat Kabupaten Garut moal ting koceak lamun jalana beres roes harita dibereskeun. Apanan bupatina teh Mang Rudi 2 periode 2014 nepi ka 2024. Beres Kabupaten Garut diuruskeun bororaah lapur matak masyarakat ting koceak. Itu ayeuna Gubernur Jawa Barat fokus rek ngabebenah nya nu aya di Kabupaten Garut. Ayeuna Mang Rudi pangheulana mengomentari harasa keneh jadi bupati. Atawa kurang keneh kitu jabatanana, hah? Masih kene kurang jabatanana hayang 3 periode Mang Rudi teh kumaha? Lain kadua na manganuhunkeun ka gubernur, nuhun Pak Gubernur ayeuna Garut diprioritaskeun. Rumasa abdi mah gagal, kitu kuduna mah narimakeun. Masyarakat ge da bakal apresiasi aya kitu mah, berarti jiwana kesatria. Ari ieu mah jalan raruksak dina 10 tahun kapamimpinan Mang Rudi, kiwari ayeuna rek dibebenah, kadon protes, asa lieur. Akhirna masyarakatnya informasi kumaha sih kapamimpinan Mang Rudi dina 2 periode ieu 10 tahun ka tukang ieu. Nah beres nante ditu ya nganpan informasina ku masyarakat balukarna tamiang meuli kabitis ke Mang Rudi. Aliran dana ka Kabupaten Garut dina 10 tahun terakhir ieu lain duit saeutik. Tapi ka manakeun eta duitna? Pake ngawangun naon? Sakola henteu, jalan ruksak. Naon atuh nu diwangunna? Nepi teu saeutik masyarakat Garut harita protes dina nalika Mang Rudi ngajabat jadi bupati. Bencana alam terjadi di mana-mana, asup we ayeuna ti mimiti leles pan katingali di kerukna gunung nepi ka beulah eta gunung dikerukan, raruksak alam di mana-mana. Masyarakat Garut kata langsara loba nu miskinna tapi Mang Rudi kakayaan tiap tahunna meningkat. Di zaman Covid be harita rakyat teh kata langsara. Nah geuning kakayaan Mang Rudi malah meningkat dina tahun keur Covid. Sakuduna Mang Rudi teh geus we repeh tong loba babarawakan. Ari kieu mah atuh kaciri teuing Mang Rudi. Kunaon masih kene kurang jabatan ayeuna 2 periode 10 tahun ngajabat jadi bupati kurang kene tah kumaha. Nepikeun kariweuh milu ngatur ayeuna APBD nu aya di Kabupaten Garut. Asa aya lieuran ieu mah Mang Rudi euy aslina. Nya ada bongan saha atuh luhur saur bahe carek, loba catur ubukur, loba carita buktina. Nepikeun kapopan Mang Rudi sorangan mengakui boga tatangga nepi 2 bulan teu kabayaran kontrakanana. Sabulanna teh kur 200.000 kontrakan teh, tapi teu kabayar salila 2 bulan. Tuh bayangkeun, sementara kakayaan Mang Rudi taneuh di mana-mana. Kumaha? Teu izin Mang Rudi teu izin. Di depan rumah saya di jalan kabupaten waktu itu ada orang yang bawa beras, ada yang ngasih beras. Dia bilang apa? Mau jual beras, ayo masihan. Abi buat sasih tidak bisa bayar kontrakan. Oke. Seberapa kontrak? 200.000 sebulan. Dan itu nggak kebayar ya, Pak? Tidak kebayar. Ayeuna derbabarawakan seolah-olah peduli ka Kabupaten Garut. Aya 2 periode kamari ngajabat repeh wae, jalan-jalan wae. Pan eta kamari ge Mang Rudi ngadamal piti teh geuning ngadenkeun di Indonesia. HD-nya bandana balatak di mana. Tos asa kitu we, mudah-mudahan janten bahan evaluasi jeung introspeksi sakuduna Mang Rudi teh repeh we geus nya, da geus beres ayeuna ngajabat jadi bupatina dan hayo babarawakan panggeulana seolah-olah kakurangan pemasukan dana. Nah, aduh. Sakitu kapihatur mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana masyarakat Garut. Yuk bararangkit, yuk hararudang, urang beres roeskeun Kabupaten Garut. Lamun lain urang arek usaha, lamun teu ayeuna arek iraha. Garut binangkit.